Waduh, luar biasa pencaci seeng teh. Ngegelok deh ka dinya teh ka karawayan. Oh, harap tapi Cibeo meureun terus ka dinya nyana. Permainan nangis bisa pucuk umun satungtung dulu. Jangan keluar tina syariat teh ilmu kos kitu meta. Teh karawayan teh kos kitu nyana. Aing mah ngaganggu ka dia-dia ulah ngaganggu kang aing. Cakrawayan tu dia-dia ngaing-ngaing. Tu teh bahasa rawayan macapkeun. Aing bakal ngelek ku dia ngan tetep aing bakal perang jeung dia. Bahasa rawayan tetep kos. Sebab aing boga ilmu pucuk umum 40 imah ku aing bisa salengkah. Tetep aing eleh perang ngan tetep aing kudu perang bae jeung dia. Tolol tu coba. Eleh geus nyao tapi perang bae. Urang teh bakal perang deui di Tangerang, Serang, Pandeglang. Tah ka dinya ka Cibeo, tah eta mah kabeh bakal perang bae. Mantak ieu ku ari nyana ka dieu dagang naon kitu ngaranna madu sagala eta teh jana keur nyelidik jalan. Lain dagang-dagang deui, ieu teh deuleuh sejarah Banten. Emang kumaha kitu? Bibil Mustafa baling maqasidana faghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Minggu isuk masih keneh ngaji terakhir mingguna deui nisfu insyaallah nurut gen tanggal hisab kopni sulam munairen jatuh tanggal hiji na rawah adalah poe Kemis 11 derajat luhur malam Kemis geus lamun tanggal hiji na Kemis Kemis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kemis geus urang nisfu Sya'ban malam Kemis. Pergantian buku-buku anu lila ieu disekep. Tinggal urang dibere buku nu anyar. Geus bagus pisan akhir buku stempelna bagus. Awalna geus stempelna bagus. Sugan we nu dideuleu awal jeung akhir. Jadi beres pan. Sakwalegat baragus kabeh yeuh mah jang. Geus lah cenah. Tuh, padahal di jerona mah aya ngibing sagala. Carana kumaha macem-macem bentuk takarrub ka Gusti Allah. Ngan aya tingkatan-tingkatan. Jang urang mah anu pang boncit-boncitna cukup maca Yasin bae 3 kali tah eta insyaallah buku urang naik stempelna bagus turun buku nu anyar di stempel deui bagus tah ialah nisfu Sya'ban. Naya nu makekeun nisful awal tanggal malam 15. Aya nu makekeun nisfu tsani tanggal 16. Aya nu dua-duana make teh nisful awal maca Yasin, nisfu tsani maca Yasin. Aya nu henteu duanana. Malam 15 nonton TV, malam 16 nonton internet. Bola, macem-macem. Terus orang maulah. Esian kudu madeheus ka Gusti Allah. Eta cenah sok aya salat nisfu Sya'ban 20 rakaat. Bid'ah. Ulah tamajang tahapan khusus jelema-jelema nu boga ijazah. Urang mah ulah bae mun di lembur urang aya nu ngajakan urang mah ulah doraka mun salat doraka. Jadi salat teh dosa.
ngan ngagenggereuhkeun ka nyana ulah urang memilu ulah kos kakadal we kitu aya kadal teu sabodo sapira kadal ngaganggu moal urang ka nyana nyana ge teu ngaganggu ka urang geus bogoh teu ka nyana nyana bogoh teu ka urang geus lamun aya ustad atau pendatang nu salat nisfu saban anggap anggap kadal teh artinya sia-sia aing-aing bae kitu. Ulah aya di sakadal sia. Ulah di kitu-kitu biasa urang ulah milu. Salah wallahu alam kitu bae geus urang. Tapi lamun tahapanana geus lain deui, boleh kan geus teu ulah kadal ku jelema. Ulah kadal ku batur salatna sorangan. Aya salat Saban khusus sekali deh orang mamun diajakan ulah di Bandung maya di Cilember pasantren Cilember pasantren Saifuddin ulah pernah hadir di dinya lantaran boga babaturan di Cilember Bandung pas malam nisfu Saban kadinya ngalaksanakan sholat ngendong di dinya isuk-isuk ngobrol jeung kiai. Kebeneran kiai na murid gitu Cibundar, ay Cibundar teh pasantren Kiai Haji Suyuti. Kayak Kiai Haji Suyuti teh bapana mitoha kula tuh, bapana mitoha, bapana mitoha. Gitu emang kau nama guys tahu. Itu ya aki atau bapak kolota isuk-isuk ngobrol dongeng sholat kukula ditanya menang dimana kumaha silsilah sholat hukum cek pikih na kumaha terus kebelah itu na mentok ya na mentok mencekulalah ulah di berjamaah mendek masorangan. Terus panjang lumina, akhirnya marahnya. Hehehe, ibadah sih pakai marah segala. Jitu kaditu ditu deh, kula nangis. Ente kukuahan tidak mah. Di sebagian ayah anu ngembang-ngembangkan kos gitu, tak berdasarkan pikir bahwa tetap bidah, ulah. Ulahnya. Jadi urang lamun ngalaksanakeun ibadah kudu aya parentah. Lamun teu parentah atuh ulah. Atuh urang mah kabeneran nya embung nya diulah. Pas cenah ta kiai teh mantep jasa geus tong. Gusti Allah. Kemudian orang atuh hayeuna ancang-ancang rek puasa geus samemehna ge kuari geus kudu pemanasan heula. Namun main bola sok aya tren heula pemanasan tinju, pemanasan heula ieu cerita fisik. Atuh puasa ge kudu aya pemanasan. Isukan nu biasa daharna tilu kali dua bae, nu biasa dua kali sakali, nu biasa sapiring metung setengah piring bae, atawa nu biasa setengah piring saparapat piring bae. Tak kita isuk-isuk kuduk biasa sapiring setengah, ngan haju lapar ke jam 10 setengah deui. Jungke zohor setengah deui. Bener seetik ngan remen. Lain ini lain pemanasan tabat. Ya, jadi urang kudu tren abeh pas Ramadan urang ieu geus teu kage. Geus kamari ieu ge dilaparkeun beuteung urang geus teu kaget. Ulah kaget lamun urang mandes puasa kuru eta bagus. Berarti bener puasa na tadina ayat timbangan na 50 barang mantas puasa 40
gering meureun teh mah 45 kilo bagus eta kos itu puasa beneran. Ieu mah barang mantas puasa. Tadina 50 jadi 70. Bisa pakai tinju kelas berat eta. Teu bagus eta kos itu dah. Jadi orang embung we lapar tembung kuru. Tah eta puasa orang ancang-ancang heula ti ku hari abeh pas puasa Ramadan orang teu kaget. Kumaha bedana nu kaget jeung nu teu kaget? Ari nu teu kaget mah begitu asup Ramadan biasa bae. Aktivitas biasa, segala rupa biasa, pedah rada lapar doang seetik, pengaruh. Sebab tatarina geus pemanasan heula. Tapi lamun nu datang-datang deuk bae Ramadan puasa, bakalna engke beda. Kaget ku kaget nyana nyarupaan ka peusing ngaringkuk. Aja peusing ya. Teteh di toel ge pasti ngomol hudang. Di balanggeung nya nu ngaringkel bae. Ngaringkel bae teu hudang pesing mah. Teh beusing ge urang boga anak kos kitu, ye pesing berarti. Atawa abah nu kos kitu, ye abah pesing ye. Atawa berjamaah anak jeung abah, atuh pesing kabehan teh mah. Teteh pesing jadi kaget ngarannya. Jadi urang pemanasan ancang-ancang heula. Sambut ku urang Ramadan dengan penuh bungah jeung bahagia. Sakumaha urang deuk nyambut panganten. Urang dipangantenkeun disambut ku calon-calon disambut ku urang silih sambut lantaran di jerona aya kebahagiaan. Di jerona aya kabungahan salaki na calon salaki bakal mere kasenangan calon pamajikan na bakal mere kabungahan geus silih sambut bunga indung bapak di kedua belah pihak dirojong dianter milu bunga jadi bunga kabehan di imah besan dahar tidahar tetep bunga baik. Daharna jeung daging bunga. Eueuh dagingan beakeun aya ge jeung tetempe bae bunga bae. Datang ka dinya geus eueuh daging eueuh tetempe. Aya ge sanghuras. Muhajat mangaja bae teh di dahar blon. Sudah kongkoh cenah ulah idar cenah besi beakeun. Tah eta teh bunga bae. Ieu ge nyambut Ramadan puhara naon mun teu kurang bunga Ramadan pinuh ku pangampura. Kurang asup ka bulan Ramadan beuh caroplok dosa-dosa urang. Teu bunga kumaha? Entek bahasana ge beda jelema nu bunga mah. Duh alhamdulillah kapanggih deui jeung Ramadan tah eta bagus tah. Eta hebat. Emang kunaon gitu, ngeunah bukana jeung bonteng suri. Aduh. Eta mah tuh kos kitu mah ka awak-awakeun. Tapi dereskeun eta ge dibandingkeun jeung kieu, duh aing mah karsa jeung Ramadan geus tereh datang di puasana aing mah lah. Teu kuat jasa cekeda teh aja aya tarawehan sagala aing greget aing teu milu aing isin aing milu capek cekeda. Eta teu pang teu bagus teu bagus da teh mata kos kitu. Aya keneh di Cikupa 2 nu kitu. Ulah tah sambut dengan Ramadan sakumaha dan Ramadan dengan penuh kegembiraan sebab cek Kangjeng Nabi man fariha bidukhuli Ramadan sajelema anu bungah kadatangan bulan Ramadan gupirola mata qaddama min dzambi diampura sakabeh dosa. Masya Allah luar biasa. Sambutlah Ramadan ti kuari. Persiapkeun urang ulah pati loba dahar, ulah pati loba barang hakan, ulah pati loba munyam-munyam
Jadi diatur supaya pas masuk Ramadan urang teu kaget. Itu jelas bunga hate ku sebab Ramadan pinuh ku magfirah. Ramadan pinuh ku pangampura. Bunga amat urang ayana Ramadan lantaran dosa urang sataun teh mun digundukeun meureun sagede gunung karang mah leuwih malah. Tapi ayana bulan Ramadan bisa caroplok bu pohara jasa bulan Ramadan. Mun urang teu nginget-nginget gadinya atuh urang biasa bae ka bulan Ramadan. Tapi begitu Ramadan ieu mun cara rinso-marinso nyeuseuh kotoran-kotoran jeung bakteri-bakteri. Begitu diseuseuh bakteri rinso bahkan mencuci sendiri rinso mah. Entak loba nu gararandeng di imah nyeuseuhan sorangan nyana. Nah ieu ge sarua urang ge begitu asup ka Ramadan diseuseuh awak urang jadi bersih. Maha kawasa Allah, maha loman Allah, maha barahan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Geus malam Kamis nisfu Syaban ngaji 2 minggu deui ke urang padentuan tanggal hiji Ramadhana iraha insyaallah menurut hisab qot'i buatan ulama lain buatan Yahudi nyukum buatan Yahudi epimeris buatan Yahudi lain buatan ulama rumus-rumusna adalah teu bisa nyieun urang meunang nyana nyieunna digelokkeun saeutik urang ngagelok teh yeulah pake mah pake kula ge sok make ngan jang perbandingan tetep nu dipakena mah satu kali kumaha bae ge ulama bae geus percaya jasa ka ulama tengetkeun jero hate bukakeun tancepkeun cinta ulama. Ulah cinta Yahudi sanajan mutahir tetep bae ulah dipake ka cinta. Hiji be ulama tuturkeun sebab nu bakal nyapaatan engke yaumul qiyamah tilu hiji al-anbiya kadua ulama tilu syuhada. Tikuari urang asupkeun ka kelompok-kelompok nu tilu eta ulah diasupkeun ka kelompok-kelompok Yahudi. Teh untung baheula ya ulama anu leukeun nyieun kaistimewaan falak baik di luar negeri maupun di dalam negeri. Di dalam negeri diurang stenar bahkan mendunia ialah Syekh Mansur itu jembatan lima Kiai Mansur jembatan lima. Di para kelain bae di Indonesia di luar negeri ge dijempolkeun teteh Sulam Munairen. Tetapi di Indonesia ya kiai ekstrim ka ulama karena nyana modern rarasaan nyana tidak layak lagi Sulam Munairen dipake. Ngomong sacablakna sungguh disoekeun bisa nyana. Lain kukulak ku jin. Bisa ya jinnya asap ge soek sungguh. Sing ada buatan wali sembarangan kakarat bisa ngitung happy marriage jeung nyukum bae ge geus deuk nukangkeun ulama masyaallah naudzubillah min inzal tetep bae ulama bae nu dipake jeung perbandingan los pake bab naon guru kula di Cipanas ketika CMT gerhana matahari di Indonesia baheula hitungnya na bareng jeung Inggris, Belanda, Amerika utusan dunia di urang ITB dan berbagai ahli palak ternyata nyana nomor hiji meleset cuman 3 menit nulain meleset 10 nul 15 menit kurang kuat. Eta kan bisa diadukeun nyana pake Sulam Munairen cuman selisih 3 menit dianggap henteu 5 menit karat. Tuh eta teh ketepatanana luar biasa. Papih Cipanas guru kula taki oleh Gandaria ngaguruna kadinya.
jeung nu sejen-sejen ti ditu ke Bustomi tah guru na kadinya akur mantek takuari tuardoy tawarudoyong akur bae geus eta alalakos serang kumpung sawah alakur sebab pusatna ti kibad surta ketika JMT gerhana matahari dunia selisihna nyana cuman 3 menit Amerika 10 menit, Inggris 15 menit, Belanda mau malah kabur 20 menit. Tuh, udah kurang kumaha deh. Masya Allah, mantap. Akhirnya ITB, Institut Teknologi Bandung, palakna akhirnya ngaji lah. Kapapih, ITB, teh nggak guru ke guru kula, udah kumaha ditampilin sih gue. Ini kurang kumaha, kenyataan jelas. Terus utusan-utusan mana. Nara raji ikuari make teu make ka ulama masyaallah kula mendek muatan ulama bae geus lah di dunia datang ka akhirat geus terus bae jeung ulama ieu nu dibaca ku urang kitabna kitab ulama wali Allah lamun lain kitab wali Allah ieu moal hayang urang ngadengekeunana coba geus coba urang maca koran kuari koran Tangerang teh saun ngaranana Tangerang sih naon ngaranna ngomong atuh padan radar baca ku urang paling nu ngadenge genti luan obatan liwan lah geus kos kitu yeuh tuh malah yang ngadengekeun bangsa buatan pasek malah yang ngadengekeun radar ngadengekeun satelit ngadengekeun pos kota ngadengekeun kompas merdeka tama sapoe baca jumpa majikan lana kermelahan lauk yang nana tak dikata tangga ke bungkus tak koran tak chicken ni mah dibeli dibaca pakai bungkus iya batuani orang pakai bungkus pasti boleh lalagan kita buatan wali nyaksian ya kurang dideng baca haju kurang didengeken atupan ieu jadi saksi utawi iku jadi saksi nu nyieun mah atuh nu teu nyieun ge atuh nyaksian nu nyieun utawi ka dinya tah nyieun iku geus ngadengekeun wan wali mah teu maot buating sahibul kitabna yeuh musannifna nyana keur hadir ulah dikira baheula abah ngaji ihya ulumuddin ba'da maghrib minajul abidin pada maghrib kemejena dibahas ayah belah dia tak belah kulon jelema make jubah kasep eureun keur ngaji teh eureun kunaon ngaji tapi terus deui nyileuk ka belah kaler ka dieu eureun deui ngaji kitu eureun deui ngaji deui terus diuk pe di dieu di kaler tah nyana ngaji we almarhum abah minhajul abidin pada maghrib telila terus eren beres ke jero belila deuk salat isya nanten nu biasa 8:30 ieu mah datang ka 10:00 santri teh lila ngadaguan ka kaluar geus terus we ngaji-ngaji sababaraha poe kula nanya kejadian tersebut teh enam bua eta cenah waktu keur ngaji teh Imam Ghazali hadir coba eta ieu buat teu ngahadir di belah mana meureun teu nyaho dideuleukeun we nyangan nyana paling neuleukeun ka nunundutan nyana teh budak teu nganggap cenah ka aing sial jasa masyaallah beda tuh aing ngaji jeung ka kitab wali mah lain deui ya Allah nyadarkeun diri urang ngarasa diri urang loba dosa sebabnya nama geus jadi ahli Allah ku urang dibaca berarti urang cinta geus cinta ka wali Allah tu di aku kunyana ieu loba faedah-faedahna mun urang macakeun kitab wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala kadanan urang ngarang maca-maca macana ge hese atuh ngahartikeun makomo atuh urang ngadengekeun
sadatang na otak urang jalain otak kanin urang atu ieu mah ngan sadatang na bae urang samampuhna gegedena mah jalain naon nyambungkeun diri jeung para ulama nyambungkeun diri jeung para wali-wali Allah subhanahu komo ieu mah kuari pangaji anu geus teu kapake ieu hukum-hukum teh teu dipake di dagara urang mah ngaji bab qisas padahal nas walil qisas hayatu ya ulil mun di hiji nagara dilaksanakeun jelema zina dihad zina muson ranjam maling potong leungeuna jelema anu maehan paehan deui teu kudu aya polisi teu kudu aya polisi polisi teh aja ngamankeun lamun dilaksanakeun hukum Al-Qur'an di antarana kisos di Indonesia baheula dimimitian eta teh geus teu kudu aya polisi polisi jang pengamanan model kitu paling ge jang perang doang. Sebab aman atuh urang neundeun sendal di masjid ge, sababara poe moal aya nu maling. Kuari mah urang salat Jumat ka masjid teu khusu sendal ka inget-inget. Pikiran teh ka sendal we kudal kulit anyar ye aing ye aman tah henteu. Antaran berarti geus teu aman jasa. Tak butuh polisi. Jang saeta jang nangkep nu kitu ka asupan setan. Jadi anu katerapan ku setan, nah ieu ditangkep lah ku polisi. Geus polisi eta kuduna mah nu bararesih sebab jada tukang nangkep nu teu bener. Aya prakuari di Indonesia kaasupna polisi teh kurang bener. Di mata masyarakat teh polisi ge kurang bener. Nu bener eta mah. Nu bener di mata masyarakat polisi jore jasa heran di bagus-bagus gitu teu daek bagus. Jadi magusan kene abri di mata masyarakat teh abri mah rada deureus. Padahal mah polisi eta gede jasa fungsina, tapi tetep di mata masyarakat jore bae hese. Eta meureun mun teu make helm tangker. Pentil rusak 5.000. Teu aya SIM 200.000 nego jadi 50. Bahkan bisa 50, bisa 25. Itu tahu gara-gara kos gitu tamurinan nantah. Jadi bejore di mata polisi. Bahkan lengit motor lah gak tau lah. Ulah-ulah ke polisi lah. Mesti kudu lapor. Kunan emang lapor ongkone yang nanti yang dicecer duit deh, duit deh. Jadi polisi itu jore bete di mata masyarakat. Masya Allah kos gitu lah. Tapi aya bagus nak jelema ngirim barang ka Lampung sok di jalan teh terus bae dipenta ya polisi naik nah nyana aman tah ka Lampung aman ge lain teu mayar aturan beak 1.500.000 biasana mah 1.000.000 aya 40 ieu mah ku sorangan atuh gedean nyana bloona nu dibawa kurang tapi aman. Ya, jadi ceritakan ke zaliman di Indonesia atuh ieu geus anu bareres. Ieu geus teu berlaku ya hukum ya, tapi urang ku ngajina ge meunang ganjaran. Jadi nyaho. Walau darabu bisyatin aya hiji jelema ngaran Khalid eta ki Khalid pikas sebelen jelema tetain pikar sepen yuni na masalah yuni tai pa jelema teh sayuni aya yuni kembang bagus dicari uman bae ku jelema kembang mah seungitan teh tetep dicium bae aya yuni na yuni tai. Lamun yuni tai mah boro-boro ieu mah eukeur di lantai di kursi tetep dicempal. Cempal balangkeun yuni tai ngaran. Lamun boga minantu geus yuni tai atuh keur diuk ge dicempal.
balik sia. Tapi lamun urang bonan yunina yuni kembang, masya Allah, ayah di mati asarengit baik. Kemana sih eta eueuh ditanyakeun baik. Kemana eueuh teu gadeuleuh ditanyakeun baik. Eta teh yunina yuni kembang. Ayeuh mah holid mah kabeneran yuni tai. Bisa sebelin jelma, pikar sepun perup. Holid luar biasa ya, jadi ancaman. Gitu rekan-rekan. Pasti nu mantak kos kitu teh jujur. Teta dina marekan usahanya na di limbah teh buhal luar biasa jeung babaturanana aya meureun bangsa sapuluhan mah babaturanana. Ke pabrik bareng ke kemana bareng di warung bareng ai kuari dikucilkeun diisolirkeun. Jadi dikucilkeun tak ieu direncanakeun deuk dibunuh ki holid teh kunu sapuluhan. Sepuluhan teh ki dadap ki waru ki pengki ki awi ta nu sepuluhan loba nah jol deh ki holid bener datang di gurumutan. Jadi ki holid datang di gurumutan ku sepuluhan ngan make pecut atau make awi ye. Sapuluh urang ceger ku sapuluhan brek ngeringkuk ki Khalid teh teu kebel pae dihajar di gurumutan ku sapuluhan ki Khalid ternyata pae tapi lamun diperhitungkeun peupeuhan saurang-saurangna moal mantak maehan. Misalnya kiwaru kumaehan ku neunggeul sakitu mah moal kudu pae. Kidadap ge neunggeul sakitu mah moal kudu pae. Kiawi neunggeul sakitu mah moal kudu pae. Ci Umar teungeulan sakitu mah moal kudu pae. Zaid teungeulan sakitu teh moal kudu pae mun ku sorangan teungeulan sakitu moal pae. Keun ku lantaran ku sapuluhan jadi pae. Nei kumaha keputusan hukum syara. Lamun aya hiji jelema Khalid misalna digurumutan ku sapuluhan kemudian pae sedengkeun hiji-hijina teunggeulan teh anu sabenerna mah ghairu qatilin urusan qisasna kumaha fa fil qisasi alaihim aujuhun nurutkeun cek hukum syara soal kakeunaan ku balas pati yana qisas ieu adalah aya sababaraha jalan. Dihitung ku ulama ternyata ayat tilu jalan. Ngan dia dibuat nu asohna wungkul. Jalan kahiji yajibu ala jamil kisos sapuluhanana paehan. Keputusan jalan nomor kahiji sapuluhanana puluh kabeh. Alasan numantak dibunuh supaya ulah terjadi deui pengkeroyokan seperti gitu. Geus aya nama bulut kabeh supaya kaila yasir zariatan ilal qatli. Ulah sampai terjadi di mun engke dibunuh kabeh 10 batur moal daek ngeroyok deui. Kahiji. Nomor kedua sabalikna tinu tadi layajibu ala wahidin minum. Ieu mah kabeh teu kudu dikisos lantaran kabeh ieu henteu ngeunaan teunggeulanna kapan henteu mematikan. Jadi sarua jeung membunuh syirik amdin. Berarti teu kudu dibunuh hanya bayar diat hungkul saurang-saurangna 1000 onta. Lumayan. 1000 × 1 juta mun urang 1 juta lah 1 juta 10 juta 1000 × 10 juta seberapa 1000 × 10 juta ya. Dasar SD puyeng neng mah puyeng jang hitung jang budak SD mah 1 juta tambah 0 hiji jadi seberapa. Isi mesti gitu kan gesek aneh baik.
Jadi sarebu gitu tambah kalau tambah tilu gitu sajuta tambah tilu jadi seberapa? Semiliar. Siapa nyawa ngarantinya rupa itu semiliarnya. Asal kapan aja mual tanya ke duit semiliar. Mual mual paling jago sejuta dua juta. Tak geges digenengan baik udah dihima. Aduh, keur cerita tak eta kos kitu mahal orang jelema teh. Gila mun 10 miliar. Ulah dibunuh bayar diat bae. Nu cak nu awal mah bodoh kabeh teu kudu bayar diat supaya ulah terjadi deui. Kaol kadua mah ulah dibunuh sebab pukulanana tidak mematikan mun saurang-saurang mah moal pae. Mun saurang mah kulantaran 10an digurumutan pae. Ieu bayar diat bae. Nah, kaol nu katilu dipuat di dieu, ieulah nu paling asoh berdasarkan dalil-dalil otentik setelah ditarjeh. Eseta, lamun urang nyaritakeun tarjeh pang hese-hesena narjeh. Sebab neangan kaol nu paling kuat. Tuh, mentek Ibnu Hajar mah jago jasa ahli tarjeh manehanna. Yekie putus kieu. Oh. Yekie putus kieu. Eta teh lamun jelema geus kos kitu luar biasa otak. Teu kurang tinggal nuturkeun bae Imam Romli, Ibnu Hajar, eta buang sejelema-jelema nu otakna brilian geus teu kudu harerese mukaan-mukaan ijtihad cara Muhammadiyah mending mun becus. Bugut teu becus atuh teh. Tinggalin bae dina kitabna. Teu cocok nang Ibnu Hajar mah teu spira ulama. Cekel bukna tutugeun habek. Ulama-ulama hese. Kos teu becus bae. Nah, kaul katilu asahuha yajibu intawatu. Jadi kaul nu katilu musigar tengah nu katilu pang asohna. Nu dua tadi adalah asubna kana soheh mukobil soheh ialah asoh ialah nu bisa dipertanggungjawabkan yajibu wajib dikisos intawatu lamun memang manehanana mupakat ay ittafaku ala darbitil kadarabat manehanana memang benar-benar bertujuan untuk membunuh. Naimah nurutkeun ceuk kaul asah tetep wajib kakeunaan ku kisos keseluruhanannya. Jadi ditilik heula motifna apakah cuma deuk menganiaya apakah memang nyana bener-bener deuk ngabunuh. Kana aya jelema cuma deuk nganiaya doang terjadi pae. Eta ditinjau heula teliti heula yalah kudu disidangkeun heula ka meja hijau setelah diteliti dari hasil penelitian mengarah kana tawatu ieu bunuh kabeh supaya ulah terjadi pengkeroyokan deui. Kuari dibalikeun. Kuari mah dibalikeun. Lamun tadi dikeroyok hiji jelema ku lobaan, eta keur carita 10. Mulaina mah ti 2, ti 3, ti 4, ti 5, ti 6 datang ka 10 atawa 50 atawa 100 sarua bae. Atawa salembur ngeroyok hiji jelema paeh, atuh salembur kabeh. Bunuh. Ya teu kumaha atuh asalnya na neunggeul kabehan. Bunuh bae kabeh. Ya Allah. Cenah kula mah nganepak doang, ziatan naonan mah geus nepak sagala. Bunuh bae kabeh bae. Ya Allah. Ya Rabb. Salembur, kosong talembur tah. Kuari mah dibalikeun aya hiji jelema sorangan ngabunuh jelema lobaan. Sorangan lima nyana ngabunuh lobaan. Aya 10 dibunuh ku sorangan. Kakarak 10 sabeulah aing 40 ya. Sabeulah ieu 40 sia mun hayang nyaho mah. Ieu mah kakarak 10 leutik tawa 10 mah. Tah dibunuh ku nyana 10 ku sorangan. Ai tadi mah
itu sorangan ku sapuluhan, ku harima sapuluh ku sorangan. Masya Allah. Oh, poharajas. Emang pantas jelema sorangan ngabunuh sepuluh gelamun okos Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mah iya kumisna geta gambaran dina kitu caritana hikayat mati dia kude kadia makin letik kadia mecut. Jampang jago Betawi macan sakumah. Maka dia wah Sayyidina Umar yang carang seri Sayyidina Umar. Jawara seuri teu jore, jawara seuri wae. Kos algojo mah, atuh lain algojo wae. Dipilih bade algojo teu nu tilok seuri. Tilok paling geuna mah mesem sabeulah. Taye si Umar ieu na teu kacekel ku sorangan. Peupeuteuyanan lamun dikitukeun teh teu nempel. Urang mah pan ku sorangan ge kacekel. Ku gede jasa berarti. Ster Sayyidina Umar, masya Allah. Detik pangadegna nu luar biasa. Wah, moal aya di Mekah tenarna Sayyidina Umar. Sieun kabeh ka Sayyidina Umar. Jadi lamun Sayyidina Umar geus nampiling, teuk kelenger. Sayyidina Umar, sakitu can make menyem-menyem eta. Oh, kok make menyem-menyem. Teh ieu ge aya hiji jelema gagah mehan lobaan Ki Khalid tatadina kabur ti lemburna haju ka ditu ka Banten belajarnya na di Ciseeng. Waduh luar biasa pencak Ciseeng teh atuh ngegelok deui ka dinya tatak karawayan. Oh harap tati Cibeo meureun terus ka dinya nya. Permainan nanang geus bisa pucuk umun satungtung deuleu. Pokona mah angan kaluar tina syariat eta ilmu kos kitu meta. Takrawayan teh kos kitu nyandang. Aing moal ngaganggu ka dia-dia ulah ngaganggu kang aing. Cakrawayan tuh dia-dia ngaing-ngaing. Tuh tah bahasa rawayan mah capian. Aing bakal ngeleh ku dia ngan tetep aing bakal perang jeung dia. Sarawaya neta kos kitu. Sebab aing boga ilmu pucuk umum 40 imah ku aing bisa salengkah. Tetep aing eleh perang ngan tetep aing kudu perang wae jeung dia. Tolol teu coba. Eleh geus nyao tapi perang wae. Urang teh bakal perang deui tiwiti Tangerang, Serang, Pandeglang. Tah ka dinya ka Cibeo, tah eta mah kabeh bakal perang bae. Mantak ieu kuari nyana ka dieu dagang naon kitu ngaranna madu sagalana eta teh jana keur nyelidik jalan. Lain dagang-dagang deui ieu teh deuleuh sejarah Banten emang kumaha gitu. Supaya engke nyana nyaho jalan mun di pasar kemis ka dieu di etek ka dieu mantak jana mah lain sadagangna karuyuk ge banyak dagang karuyuk. Terus baik ku nyana tah cek jana ge dia ulah ngaganggu ka ngaing-ngaing moal ngaganggu ka dia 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 ngaing-ngaing pokona mah aing bakal eleh cenah mun perang jeung dia tapi aing mah bakal perang bae jeung dia jeblon teh eta iki holin teh tah beres tamat tah ti Ciseeng jeung ti Cibeo ku ari ka Ciomas sadigo sada salah sedikit golok. Wadidinya luar biasa geus asup ka jajaran kitu baju hideung-hideung termasuk Haji Podol di aya di jonona didinya hideung-hideung teh mah nu atut ku ari mah tuh Kiai gurun asup ka dinya blonnya teu blon dicek kula mah tuh Gusti Allah bagus alah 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 can puas keneh bae Haji Mande. Terus ke Garut ke ditu. Garutnya jago permainan luar biasa limbangan. Wah, eta. Teu beunang ka toelnya nama. Aju bae. Urang Garut jadi hiji-hiji na kota teh, hiji-hiji na kabupaten emang aya kamonesan-kamonesan. Lamun di urang Banten, geus di Serang ka ditu geus lah pokona mah Tangerang mah teu boga permainan Tangerang mah. Teu Tangerang mah.
di aku baik kukulan teu bae tapi mun gelut menangan. Ya tuh geus kitu bae teh dituna tamah. Bandung aya Cikalong, kemudian ka ditu mana ngaranna Garut aya Limbangan, Cirebon geus puguh, Kuningan aya. Jamun urang menelusuri hiji-hijina kota teh boga permainan tersendiri. Beda-beda teh. Lamun permainan Cirebon yang nama ulin handap bae resepna. Jenanda paja nama, lamun can bisa gelut di kolong siap malik keluarkan ku aing. Eta Cirebonan, teman-teman tak nyala resepnya di kolong. Cirebon, lamun Bandung gaya na beulah ditihulakeun. Aing gelut mah kumangke bae. Bandung teman-teman bayang jago acting atuh di ditu na ge. Metak Paris peranan-peranan gitu ngarevan Java. Wow, Bandung tete ahli mode. Mendaknya nama pohara. Ai timbul di Karawang tapi mengembangkan urang Bandung. Wah, lemes permainan Bandung gitek na pohara jasa. Eta tanya nama pokoknya gelut mah deuk ele deuk menang sabodo asal penampilan. Eta Bandung ngaranna nu kos kitu. Tah, lamun Limbangan teuas. Garut teuas cenah mah. Pan cicing bae pan ngahaneng bae tapi terus bae. Terus bae cenah mah. Di sepak urang cicing bae. Engke nyana geus ngap-ngapan nyekel deui. Sepak deui ku urang ngancleng. Engke nyana geus ngap-ngapan nyekel deui tolol teh coba eta. Eta Limbangan teh bagus kitu. Aya diadukeun sataun sakali Banten jeung Limbangan. Banten jeung Garut, permainan Banten jeung Garut diadukeun sataun sakali perguruan-perguruan pencat ya. Bandung mah elehan bae. Bandung mah matak tilok diajakan. Tilok diajakan nya mah tilu bae tilu ye, Garut, Banten, Cirebon. Garut, Banten, Cirebon. Eta nu tilu mah sih hade. Lain lalagaan ta Garut, Banten, Cirebon tilu. Eta mah terus bae unggal taun ta mah diadukeun unggal taun. Atuh sih mah hukanya aho sih. Guru nyauti aing bae heran aing mah. Guruna ku kula mun dibejakeun ngaran-ngaran aya. Ngan moal. Kula mah Banten nyao, Cirebon mah Garut mah geus nyao jasa perguruan nu kuari nyao jasa. Cirebon nyao eta. Tis unggal taun tren nyana. Tilok aya Tangerang ngilu, tilok aya. Tilok aya Tangerang. Cuman cekolot baheula sing hade ngalawan Tangerang mah sebab Tangerang mah tikoro. Beda tikoro mah atuh, hartina tikoro atuh kabeh leumpang kan melalui tikoro. Banten neuk ka Garut liwat Tangerang asup heula ka tikoro. Lamun teu pamit di Tangerang eles ya. Kudu pamit. Ser nu boga Tangerang. Bandung, Garut, Cirebon, deuk tarung di Banten tetap kudu pamit heula ka Tangerang. Lamun teu pamit eleh bae ka jeung ku kumaha ge. Ieulah pergaiban teh kos kitu. Jadi kalau mun menganut ilmu pergaiban, urang deuk ka Banten aya opat nu kudu disalaman. Hiji begitu urang asup ka Serang, didinya aya nu ngagegeuh. Kadua asup ka Banten didinya aya nu ngagegeuh. Begitu urang deuk asup ka Kesultanan aya deui asup urang ka jero Kesultanan. Opat ta urang mun deuk ka Banten teh. Teu siapa ngadaharan saoba lulu sih. Tilok sulam salam. Tuh teu jauhna. Nah, ieu ge keur cerita ilmu Banten. Banten tetep deuk tarung jeung Garut di Tangerang kudu hatur salam heula. Uluk salam heula. Teu uluk salam, geus sokana mah. Kajen sejuta kali ilmu Banten rarang sadan dibawa ka Garut. Rarang sadan geus hijib baca hijib berbagai hijib permainan jeung permainan eleh bae. Kitu kene Garut deuk gaduh di Banten teu pamit heula. Atuh. Disepakan ku urang Banten. Jadi ai boga permainan mah henteu ngan boga pataluka. Dia tuh mending eta. Aduh Gusti Allah lagu. Keur cerita ilmu kadugalaan model kitu ieu ka mana ye holid gara-gara nama ye guguru. Jadi jagoan ki holid teh. Nah, kuari ki holid serangan ngabunuh sapuluhan teu sabaraha
ngan ngabunuh nate murotap hiji-hiji taruh gadis sia kan ceger bak modar gadis sia kadar ceger modar nu hiji gadis dak modar nu hiji dia mah diome sia nek sanasib sia jeung itu hah atuh de kumaha ayo ayo gebugan heula ai can sakumaha teu karasa modar murotap hiji pae kabeh datang serse tangkep di holid bawa ka polsek Pasar Kemis polsek sieuneun dinya bisi ngamuk bawa ka polres polres geseun bawa ka polda nah diinterogasi lah di polda keputusan aya di hakim setelah disidang taya menurut hukum syara kumaha ieu waman qatala ieu holid maehan jam'an sepuluhan atawa 20-an atawa 30-an atawa salembur murattaban murattab hiji-hiji tetap eta holid kutila buluh ngan ieu anungkan kawajiban KPG kan ieu hayang ngabunuh Ki Holid. Nu mana ieu nu mesti ngabunuh ka Ki Holid teh? Di awalihim nu pangawalna nu dibunuh. Eta lah nu berhak untuk membayar pati balas pati nu pangheulana dibunuh saha? Ternyata nu pangheulana dibunuh teh Ki Zaid. Keluarga Ki Zaid lah nu berhak untuk membunuh Ki Holid. Nusajen mah atuh aing geus dibunuh mah nya dipaehan deui. Jangan sakali pan atuh paeh mah. Geus teu meurang dicaca, geus bae. Eta anu ka ditu nu sembilanan deui, dia. Jadi tetap keluarga Ki Holid, nya Holidna dibunuh modar, nya ieu nu sembilan tanggung jawab keluarga kudu mere diat 1000 aya 9000. Mun aya bapana tanu tanggung jawab bapa Holid. Bapana eueuh aya ge mamangna, mamang jeuk mamang sial. Teu puguh teu karu jabang tilok naon tilok cenah ka dieu lain mere warisan mere nu kos kieu. Eueuh mamang ge aya ge kakana jeung adina keluarga kabeh tanggung jawab. Mun henteu di akhirat urang tetep bae ka beletera. Eta pan beurat eta kos kitu. Nyana teu boga kalakuan teu beres tapi keluarga kudu tanggung jawab masya Allah. Kumaha lamun sakaligus gabunuhna Ki Zaid teh 10 sakaligus kunyana teh dibagutet di talian teh 10-an nah beres dihijikeun tek langsung pedang buah sakaligus. Kumaha talamun Ki Holid gabunuh damaan sekaligus saha ieu anu kamistian kawajiban malas isos malas pati fabil qur'ah maka ieu mah kudu diundi sebab nu awal nu akhir tina 10 undi keluarga ngundi kabeh tek begitu diundi nah kaluar Ki Umar anu kudu ngabunuh nayanu sejen 9 walil baqina adiyatu sasesana bayar diat kultu cek sim kuring balau katalahu gerul awal ketika nu ngabunuh nanti aku dunu awal sakumaha nu tadi prakuari mah bertindak nu kadua nu katilu aso doraka tetep bahkan wawakoa kisosan terjadilah kisos walil awal diatun anu kadua ai kisos sama jadi ngan nu awal jadi kudu didiatan misti nama Ki Umar lantaran Ki Umar nu dibunuh pangheulana kuari endah anu katilu nu ngabunuh teh Ki Umar hakna dicokot ku nu katilu jadi bae kisos mah ngan Ki Umar berarti kudu dibayar diat wallahu a'lam bish.